Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah pada siang hari ini dengan kudrah dan iradah Allah kita bisa bermuajahah, bisa bertatap muka dalam rangka memanfaatkan kesempatan yang Allah berikan kepada kita, baik berupa waktu yang luang ataupun kesehatan, untuk senantiasa diisi dengan amal-amal yang berkualitas di mata Allah, yaitu amal soleh. Nah, mudah-mudahan pertemuan kita hari ini pun adalah bagian dari amal tersebut. Hadirin rahimakumullah, sebelum kita membahas lebih jauh, membahas apapun itu, maka hal yang pertama dan utama yang harus kita lakukan adalah memahami terlebih dahulu apa yang akan kita lakukan. Karena mustahil kita bisa mewujudkan apa yang hendak kita lakukan, sedangkan yang akan kita lakukan pun kita tidak paham. Mata sok aya paribasa nyebutnya cek orang Sunda mah naon tuturut munding agul ku payung butut. Naon tuturut munding teh Bu? Iya, mengikut-ikut bujur kerbau itu. Maksudnya latah lah kalau dalam bahasa kita itu. Jadi ikut-ikutan menggunakan istilah, ikut-ikutan menggunakan bahasa tersebut. Tapi apa yang diucapkan dan diungkapkan itu dia nggak paham sama sekali. Maka akibatnya adalah akan banyak konsekuensi logis yang tidak jelas dari yang dia lakukan ataupun yang dia simpulkan. Contoh nyebutnya tak siga adil jeung ihsan. Ini kan kalimat yang sudah sering digunakan oleh siapapun, termasuk ibu dan bapak. Kita harus adil. Keadilan adalah segala-galanya. Sing jadi ihsan. Nah, itu kan ungkapan itu kan sering diungkapkan. Yang jadi masalah kan ari adil teh naon. Ibunya kira-kira. Ibu gaduh budak 2, punya anak 2, punya permen 2, cik ngarah adil kumaha ngabagina. Kan? Sebalikan deui. Ieu pertanyaan teh gampang ya teh. Ibu teh permena 2, punya anak 2. Tah ngarah adil ibu ngabagina kumaha Bu? Tuh nya teu ngarti kana adil. Ieu buktina itu. Ini salah satu contoh bahwa ibu-ibu enggak paham apa itu adil. Tinggal bapak tuh cari cing tengah jauh. Sarua gitu cicing teh sieun salah. Banyak. Jadi lamun bapak gaduh permen 2, budak 2, ngabagi nu adil kumaha Pak? Belan? Dibagi 2, dibelah jadi 4 kumaha? Tuh. Nya ieu jadi sarua bapak jeung ibu teh teu ngarti. Makanya kalau ibu dan bapak teu ngarti kalimat adil siga kieu rek adil kumaha. Makanya jangan kaget di kita akhirnya adil teh seadil-seadilna gitu kan. Yang kadang-kadang definisinya jadi tidak jelas. Kalimat adil teh jadi naonnya? Jadi bias. Karena dari awal kita tidak paham apa itu adil. Lekade nyapanya. Jadi lamun boga budak 2, permena aya 2, ngarah adil kumaha? Ngarah adil teh tong dibagikeun. Nah, tong dibagikeun da orok keneh budakna. Ya tuh cenah usah teu nah teu beuteun nanyakeun. Tak iya orang teh Pak penyakit di orang teh lamun ditanya teh
langsung responsif naon mun langsung ngaji teh naon namina teh istilahna tuh rada keren naon responsif bener responsif langsung nyimpulkeun kadang-kadang teu nanyakeun heula kanu nanya padahal kaidahnya jelas kan ibu jeung bapak di pasantren maqasidul lafdi ala niyatil lafi maksud dari sebuah ungkapan itu harus dikembalikan kepada niat orang yang melafadzkan. Jadi kadang-kadang kita teh ngajawab teh kumaha karep urang jadi we sangeunahna. Coba lamun ibu naros heula, budakna orok atawa sanes tah kitunya mun tadinya. Sigeuna teh ibu teh mau langsung dibagi dua. Mau tah, Bu. Ini yang saya maksudkan kenapa kita mesti paham dulu. Karena nanti ketika ada hal-hal yang ngejelimut itu enggak akan sulit karena kaidahnya jelas. Ketidakjelasan itu karena dari awal kaidahnya enggak jelas adil teh naon matak tungtuna pan saadilna bahkan kadang-kadang kita adil teh nya kitu we tebak-tebakan kieu geuranya punya lamun ibu dangdos ibunya untuk suami tah anu kitu adil henteu balikan deui. Da pasti bakal heser ngajawab ge da bingung ibu teh naon heula adil teh. Komodo disamungkeun kana dangdos keur salaki ditanya bab adil da aja beuki lieur atuh. Ayeuna lamun ibu dangdos keur salaki batur eta adil sanes. Henteu naon atuh? Apa? Enggak boleh kata siapa? Jadi harus caludih begitu Bu. Naon caludih teh bahasa Indonesia na tuh ya. Jadi harus caludih kalau ketemu suami orang enggak mandi gitu. You know parawok begitu. Tuh nya pabeuli cek abdi. Itu can mulai teh karak pemanasan itu. Nah, kenapa saya sampaikan ini dulu ya? Karena ini yang terjadi di masyarakat kita. Bahkan aya nu disebut adil teh adil karena kekuasaan. Ini mah dongeng Ustaz Aceh nu terkenal nih Bu. Anu tilu ajag eta teh tilu pemburu kerjasama koalisi nu kahiji Mamaung, yang kedua Serigala, yang satu lagi Rubah. Koalisi sepakat cenah supaya efektif dalam berburu orang kerjasama we. Nanti hasilnya kita bagi dengan adil. Ya akhirnya setuju karena saling menguntungkan. Dan ya dengan waktu yang cukup singkat ternyata hasil buruan itu cukup mundal Bu. Seekor sapi, seekor kambing, dan seekor kelinci hasil buruan teh. Begitu ngumpul kata singa teh kepada siapa? Serigala. Sok serigala bagikeun sing adil. Maka serigala dengan tersenyum disuruh untuk melakukan keadilan itu mudah. Gampang atuh cenah kieu mah. Nah, ini sapi karena besar, ini untuk tuan singa. Ini cenah kelinci kan kecil, berarti untuk tuan rubah. Nah, ini kambing nya atuh kesadeui cenah. Saya pan can kabagean keur saya. Tah kitu cenah tuan singa. Oh, nu kitu adil teh cabok teh langsung. Dicabok eta serigala ku singa nepi ka ngacleng sirahna celeng glutuk-glutuk ka hareup. Olohok tah serigala eta rubah. Karena rubah ge mikirna teh nu disebut adil teh kitu gitu. Nya kan proporsional kan? Yang besar untuk singa, yang kecil untuk rubah, sedangkan kambing yang setengahnya ke serigala. Naon salahna? Tapi tadi cabok pak ku singa nepi ka ngacleng atuh. Cabok ku singa teh wolokan. Nah, dalam kondisi begitu, rubah langsung dipanggil. Sok, rubah, bagian kamu yang membagikan. Awas, sing adil. Kira-kira rubah kumaha Bu? Harus membagikan adil, padahal yang dilakukan oleh serigala menurut rubah juga itu sudah adil. Bingung kan ngahulang kumaha ngabagina. Akhirnya rubah dengan sambil bergetar berkata, sudah begini saja Tuan Singa. Ini cenah sapi yang besar ini untuk makan siang. Makan siang saha? Tuan Singa.
Nah, yang ini kambing, ini untuk makan malam. Makan malam siapa? Tuan singa. Nah, ini yang kecil kan ini macam ke sarap ya, ke cuci mulut. Cuci mulut saya tuan singa. Jadi, ya silakan ini untuk makan siang tuan singa, ini untuk makan malam, ini untuk cuci mulut. Tah gitu atau adil teh. Sampai kata singa teh, dari mana kamu punya pikiran adil seperti itu? Kata rubah, dari kepala serigala yang ngacleng. Jadi ngalakukan gitu teh lain adil, terancam tah keadilan di urang teh siga kitu ayeuna teh. Adil bejeng dipelototan ku senjata sok sia. Adil nya geus. Tah gitu. Nah itu kan akhirnya apa? Ya tidak adil teh. Atau kadang-kadang keadilan di kita itu yaitu tadi keadilan yang dasarnya karena terlalu kasih, terlalu cinta. Akhirnya tidak adil juga. Ibu lamun boga budak pas saya nyebutnya kakak beradik. Terus si kakak nanti ngarebut cocokan, si adik nanti ngarebut cocokan kakak direbut. Terus ngagorowok si lacur nanti, mama si dede ngarebut cocokan. Cik, ibu biasa nanti nyuruh ngarebut deui, nyuruh ngelehan. Biasanya kumaha Pak? Biasanya rebut gitu tuh. Jarangnya. Biasanya kumaha? Ngelehan. Ngelehan. Matos ageng. Akhirnya apa? Budak di urang mah arelehan. Da dilatih kitu ku irungna. Akhirnya si kakaknya berpikir, oh jadi lamun leutik keneh mah meunang harak. Menang dolim. Oke, adina gitu, geuningan teu nanaon kieu teh. Makanya sepintas seperti ibu teh berbuat bijak kepada anak, tapi sebetulnya ibu sedang menanamkan keburukan dan kebusukan sifat dari si anak. Kenapa? Karena tanpa disadari ketika ibu mengatakan demikian, ibu sedang mengatakan hak kamu itu nggak ada yang menjamin. Jadi lanjut nanti begitu laporan ke indung nanti juga nanti bakal dibela. PT kelakah ngelehan. Jadi kalau begitu hak dia siapa yang akan menjamin dan mengamankannya? Lamun budak teh nyabunya bager, lamun budakna ieu dendam kumaha? Ketika dina sok sia, ayeuna salamet. Mamah eueuh beak sih. Sok dede sok tenan naon? Amat tenan naon. Ke bapak teh aya sirah eueuh. Da iya, Bu. Karena secara tidak langsung itu menanamkan dendam. Kenapa? Karena hak yang harusnya dibela itu malah dikebiri, bahkan tidak ada jaminan dari orang tua. Jadi kalau ibu bapak lihat hari ini kenapa masyarakat kita begitu mudah mengambil nyawa orang, itu sebetulnya bukan soal ekonomi teuing lain soal pandemi teuing, Bu. Tapi sebetulnya karena sudah tertanam kebencian dan dendam yang bertubi-tubi sejak dulu karena tidak ada keadilan yang membela. Jadi meledak qadarullah pas panggih jeung ibu, jadi ibu nu kena yeuna korbanna. Padahal geuleuhna mah lain ka ibu lain. Ka indung bapana tadi. Tapi kebetulan qadarullah bertemu dengan ibu pika sabeleun, jadi ibu korban. Mata kan begitu ditanya kenapa membunuh, nih araramis pan jawabna teh dendam. Karena tersinggung. Gara-gara duit 1000 perak. Gara-gara pokoknya hal-hal yang menurut logika kita da asa sepele eta teh atuh kok ngomong ge beres, da kudu dibunuh. Ini masalahnya, Pak. Makanya di sini perlu diluruskan apa sih adil itu? Maka adil itu seperti namanya yaitu seimbang. Dalam artian seimbang itu sesuai dengan proporsinya. Tah, punya sesuai jeung proporsi jeung seimbang teh kumaha? Nanti tergantung bagaimana kualitas dan kuantitas. Makanya, lamun warisan istri hiji pamaget 2 eta adil henteu? Oh adil lain nama, Bu. Adilnya nyatos atuh. Nabat adil.
Ulah. Ari lalaki mah dibere 2 wajib ngabagi ka istri. Istri mah menang hiji teu aya kewajiban ngabagi. Kenapa? Itu istri, makanya sebetulnya yang diuntungkan kaum perempuan atau laki-laki? Perempuan nyebutnya. Ibu mah teu wajib ngabagi ka salaki, hiji teh ku sorangan. Tapi kalau laki-laki wajib berbagi kepada orang yang ada di bawah tanggungannya. Artinya bukan soal jumlah berarti adil, tapi proporsional. Makanya pernah ada orang datang, ya Rasulullah, tolong tegakkan kisos kepada si A. Kenapa? Dia telah memukul kaki saya. Tuh tingali cenah kebareuh kieu. Tingali ku Nabi. Oke. Tunggu ya, baik deui ka imah. Tunggu beberapa hari lagi kamu datang kemari. Ternyata orang ini enggak sabar. Enggak mau hayang ayeuna abi mah pokona mah keheul, hayang tegakeun ayeuna. Cenah Nabi teh engke teu bisa. Ya udah cenah bisa panggil ka dia tuh. Begitu dipanggil, kemudian dikonfirmasi betul dia memukul. Seberapa kali nanggalna? 3 kali, sok tanggal 3 kali. Cet. Dah, jik balik. Sekian minggu kemudian datang lagi yang nuntut kisos teh, ya Rasulullah, naon teunggeul deui si itu cenah. Nah, bade teunggeul deui. Pan enggeus kamari nya cenah itu mah diteunggeul 3 kali teh bisa lompat ayeuna. Adi mah ieu pengkor teh bisa lompat. Cek Nabi teh, salah maneh. Saya kan sudah minta tunggu beberapa hari. Jadi maksud Nabi itu bukan mau menunda-nunda atau mengabaikan kewajiban, tapi ingin melihat dulu kualitas pukulannya sampai apa. Tah nepi ka kitu Islam adil teh, Bu. Karena bisa jadi orang sekali pukul langsung pingsan, ada yang 10 kali pukul nagan we. Makanya nanti kisos itu kualitasnya bagaimana pukulan. Bapak ditenggel jebret, nepikeun ka geger otak. Sakali padahal. Begitu dicek jadi geger otak. Tah ketika kisos, maka orang yang memukul bapak sekali sampai geger otak, dikisos dipukul sampai geger otak. Jadi mau 10 kali ditenggel, Pak. Juk pingsan. Sesuai dicek ke dokter teh, cager keneh. Tenggel deui. Begitu. Atasnya Islam teh kejam, tidak kejam. Nah, ini hebatnya Islam. Ketika berbicara keadilan itu betul-betul keadilan yang hakiki. Bukan keadilan yang setengah-setengah, bukan keadilan yang dikaitkan dengan perasaan, bukan keadilan dikaitkan dengan rasa takut, tapi keadilan karena proporsional dengan apa yang ditimpakan oleh orang yang melakukan kezaliman. Mata ibunya seimbang. Nah, sewaktu-waktu malah ada yang datang, ya Rasulullah, datang deh ibu, lain tapi malah nu pencet beda deh. Tolong tegakkan kisos gitu we kada ibu. Naon deui cenah ieu tinggal. Panonna beureum. Kenapa mata kamu merah? Dicolok cenah. Dicolok ku si anu, makanya saya minta kisos, saya tak kudu dicolok ayeuna. Kata Nabi, sok panggil. Ditanya, betul kamu nyolok? Iya cenah. Kunaon berarti colok? Da bohongan tuang toong ka imah saya. Kan kata Rasulullah, siapa yang tuang toong ke rumah seseorang lalu dia dicolok sama orang yang punya rumah, la kisoso wala diata, maka tidak ada kisos dan tidak ada diat. Tidak ada pembalasan yang setimpal bagi yang nyoloknya. Yang kedua, tidak perlu membayar ganti rugi. Kenapa? Karena nu salah lain nu nyolok. Tapi orang yang dicolok bongan noong. Coba. Di kita mah kan kadang-kadang ya Bu ya, kalau ada yang tersakiti itu pasti dibela itu. Padahal bisa jadi orang yang tersakiti ini lebih dolim perbuatannya. Sok ibu datang, ieu budak ka ibu nyebunya ngadu, ngomongkeun salakina. Ngagogoreng salaki we. Ibu teh biasanya ngabela salakina, ngabela budak ibu. Kasih belikan deh. Ibu kedatangan anak ngadu soal suaminya, digogoreng eta suamina kieu. Tah ibu tiba-tiba cenderung kepada suaminya atau kepada anaknya?
Tuh, jo langsung we ngabela anak. Tah dina Islam tidak begitu, Pak. Jadi keadilan itu proporsional. Siapa yang bersalah? Siapa yang memulai? Sebesar apa kualitas yang dilakukan orang itu dalam melakukan kezaliman? Tah, ibu calik di lawang kanto, ada nu ngaliwat, terus katijak nu punten saha? Hah? Tuh, nyawanya bapernya. Pasti di orang mah nu nijak, aduh punten ya katijak, salah. Betul, Bu. Dina Islam kasus nu kitu nu kudu punten teh nu ngahalangan jalan. Nah, da lawang panto mah Bu mangga balik carek dirinya mah teras we. Ieu mah contoh ya mah. Aduh, ieu mah contohnya. Ari contoh langsung teh sok karasa gitu langsungnya, ieu mah contoh katana. Jadi dalam Islam itu begitu, makanya kenapa nyaman hidup dalam Islam. Karena betul-betul ketika menghukum itu proporsional, siapa yang salah. Kan di orang mah pokoknya asal anu tersakiti, asal anu getihan, asal anu sakit, pasti itu yang dibela. Matak di orang mah aya naon Bu? Ai perempuan teh naon? HAM perempuan teh. Komnas HAM perempuan. Eta teh pasti we ngabela perempuan. Sanajan kadang-kadang pamajikan nu salah kieu we disalahkeun. Teu profesional. Ngajieun KPI, Komnas HAM anak-anak, nu dibela KBW anak, sanajan nu salah teh budakna. Man eueuh ya Komnas HAM bapak-bapaknya Pak watir laki mah. Disebutnya laki-laki ini yang tertindas di Indonesia itu. Karena laki-laki mah tidak ada Komnas HAM-nya. Kan wanita mah aya khusus Komnas HAM wanita, Komnas HAM anak-anak. Tak ari bapak rek kasaha lamun dikoet ku ibu. Lamun dicakar ku ibu bapak rek laporan ka mana? Sabab lamun ibu-ibu mah aya tempatna ka Komnas wanita. Engke bapak disalahkeun sanajan ibu nu ngoet. Ngan lamun bapak nu ngoet nu dikoetna eta kasaha. Tah dina Islam mah tidak begitu. Makanya dalam adab di jalan itu kan salah satu adabnya adalah kalau ada orang yang duduk di jalan umum lalu ada yang lewat, yang harus mengucapkan salam siapa? Yang duduk atau yang lewat? Yang duduk. Ya, urang mah nu lewat nyabunya sidik nu ngaliwat mah kahalangan jalan kudu diuk. Harusna teh yang duduk bilang puntennya kahalangan kitu. Lain ieu mah ngaliwat nu ngaliwat nih siga hayam cenah teh punten-punten acak. PT cek hayam nih siga tunggul cenah ngahalangan. Silih carekan. Tadina Islam mah begitu, makanya proporsional. Kan nu ngahalangan teh nu duduk di jalan umum, parkir di mana wae. Tapi kan nu kudu punten teh urang nu kahalangan. Makanya sulit mencari keamanan dan kenyamanan di negeri kita itu karena kadang-kadang terbalik tuh. Nah, disinilah makanya kenapa Allah memerintahkan untuk berlaku adil. Karena keadilan yang hakiki akan memberikan keamanan dan kenyamanan kepada siapapun. Terus kita punya ya hebatnya Islam. Lamun aya jalmi nyebutnya nambut artos ka ibu. Terus teu mayar. Kenging teu ku ibu dijabal barangna. Oh kenging tah mah. Oh gancang. Gancangnya itu mah contohnya eta mah. Jadi misalnya kieu ya ibu ya dipaling motor backjul. Bebek 70 backjul teh. Ibu teh apa nu malingna si eta? Ah aya motor ninja, paling we deui ku ibu. Boleh tidak? Kenapa tidak boleh? Hah? Oh, jadi lamun sebanding mah boleh gitu? Tuh, ya punya. Kadang-kadang di urang mah lamun aya jelema menyakiti urang teh biasana dibalas atau dimaafkeun? Biasana dimaafkeun biasana. Kan tadi teh dilatih elehan wae teh. Matak mun menyakiti teh, ya udahlah maafkeun we. Allah saja Maha Pemaaf cenah. Kitu kadinya ayeuna teh. Padahal Allah Maha Pemaaf eueuh kawani itu teh. Tah budina Islam mah ketika ada orang berbuat jahat kepada kita, maka langkah yang pertama itu bukan memaafkan.
tapi harus membalas dengan kejahatan tapi yang sebanding. Matak siga tadi budak parebut, ibu teh lain ngelehan, bukan. Lawan, rebut, gitu. Sehingga si kakaknya merasa nyaman, geningan dibela ku si mama, adinang ke moal harak. Apa ya harak bahasa Indonesianya? Serakah gitu, Bu. Tamak ya, tidak akan pokoknya mah ngajago lah gitu. Si kakaknya merasa nyaman karena walaupun ada yang berbuat dolim, ternyata masih ada yang bisa menjaga haknya itu. Nah, makanya di dalam Al-Quran tuh, Bu, tinggal di Quran lagi. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Dan balasan suatu kejahatan itu adalah kejahatan lagi. Lain dimaafkan. Jadi lamun aya batur nyabok, Bu. Tah gitu atuh. Gaya ban. Cenah mah ngajarkeun teu balik ustaz teh. Lain ustaz ieu mah cek Allah. Kenapa? Karena ini sebetulnya sedang melatih kita teh harus membela hak kita. Dan mencegah jangan sampai orang semena-mena berbuat dolim. Hari ini banyak orang yang didolim cari cing wae. Nyapanya? Jadi we nu dolim teh gede hulu, sarombong, geuningan teu naon, dolim teh, dolim deui we, kan gitu. Coba kalau yang didolimnya melawan, dibantu oleh orang-orang sekitar, daeraheun rek dolim teh. Makanya Islam itu bukan mengajarkan kekerasan, tapi mengajarkan bahwa hak tidak boleh diganggu oleh siapapun. Makanya kata Allah, dan balasan dari suatu kejahatan itu adalah kejahatan lagi. Tapi nak ada ya, tahu kanunutan. Bising pas dibalas dengan kejahatan lagi, lop sarewa ibu teh. Jadi wa ibu teh tukang balas dendam. Dipaling motor backjul, dipaling ninja. Da cek usaha ge cenah kudu balas. Iya. Awas, misluha. Tah eta catatanna. Dibalas lagi dengan kejahatan tapi harus sebanding. Jadi lamun ibu dipaling motor bebek 70, tah eta nu malingna paling deui motorna ku urang motor ninjana, boleh? Boleh asal sebanding. Cek mau ngabandingkeunana pan bekjul mangan 7 juta. Ninja 70 jutanya pulangan. Iya begitu naon hesena. Ambil hak bapak, ambil hak ibu 7 juta. Sesena bikeun tah ya pulangan anak. Cenah bangsa teh halus kieu. Ya bangsa teh tukang ngajinya mohon gitu. Ya iya, Bu. Apan istina Abu Sufyan teh laporan ka Nabi sebab salakina koret, Bu. Abu Sufyan teh koret pisan. Nepikeun kalau mau teu dipenta mah sina teh moal cair dah duit bulanan. Abu Sufyan sampai sumping ya Rasulullah cenah boleh saya mengambil uang dari tas suami saya tanpa izin suami. Oke, eta pertanyaan teh nunjukkeun nya bunya berarti ibu teh kenging teu cunak-canak artos di dompet salaki nu pokok. Hah? Geus balikan deui ah. Ih sok salah kesimpulan kumaha. Ulah ku perasaan atuh ngajawab teh kudu ku ilmu, Bu. Ya Hindun sampai bertanya, bolehkah saya mengambil uang dari kantong suami saya tanpa seizin suami saya? Matak ditanyakeun ka Nabi teh berarti nu pokok teh tidak boleh. Ibu cokot-cokot duit dina dompet calaki. Ibu sok itu tara? Tara ada duit lagi nyebunya. Rek naon dicokot lagi ada kosong wae. Enggak boleh, Bu. Jangan mentang-mentang ada salaki abi ieu cenah kos kasaha wae, cokot enggak boleh. Harus seizin suami. Makanya ditanya kepada Nabi karena apal Hindun hukumnya teu meunang enggak boleh. Nah, cuman Hindun sudah menceritakan dulu karena suami saya begini. Jangankan keur meuli lipstik, cenah ieu mah keur meuli sangu wae hese. Pan sangu mah kebutuhan pokoknya punya, dah hese cenah. Kumaha lamun meuli lipstik cenah komo keur meuli kuota mah hese cenah gitu. Apa jawab Nabi? Silakan kau ambil.
tapi sebatas yang menjadi hak kamu. Tuh Pak, jadi boleh, nggak boleh, aduh. Itu ibu jangan ngambil boleh nawe, nggak boleh. Boleh itu ketika kondisi suami ibu siga Abu Sofyan. Hari kitu mah ya biasa salaki 5 juta, ayeuna mere 4.500.000. Ah cenah kurang cokot we. Piraku pilih 500 da. Teu aya kawajib bapak teh wajib masian resiko teh 5 juta sabulan atau 4 juta sabulan? Tuh, tidak ada. Yang ada itu wajib memberi resiko sabaraha? Berapa we? Kan pada unggal bulan dipatok 5 juta, begitu mere 4 juta teh hutang, awas. Catat juta. Eta salaki jadi hutang tina mere riweuh. Awas itu bukan hutang itu. Mampuna sakitu. Ya da bohongan cedepan biasa 5 juta, ya kurang 1 juta, cirian 1 juta. Tungtung nama salaki, ya Bu, bangkrut ku pamajikan, loba hutang. Nah, itu tidak itu. Jadi tidak ada kewajiban nominal berapa begitu. Nah kata Nabi silakan ambil tapi sebatas yang menjadi hak kamu. Tuh jadi di Islam itu proporsional. Jadi sepintas itu perbuatan yang buruk tapi ketika ia melakukan begitu gara-gara didolim maka dia punya hak untuk mengambil haknya. Ngan kade geus cokot mikir satauneun we ngadah teu riweuh ulah teh kade. Pan butuna ge bulan eta. Jadi ulah nepikeun ka kesempatan dalam kesempitan. Geus dimeunangkeun, geus sakalian cenah. Daripada ayeuna bolak-balik capek. Geus we saja setahun. Sesuai dengan itu. Tuh proporsional. Jadi dalam Islam itu akhirnya apa? Tidak akan ada yang didoli. Karena masing-masing harus memenuhi yang menjadi kewajibannya. Makanya kalau ada orang pinjam uang teu bisa mayar, ganti we kuno seje naon. Dengan sesuatu yang seimbang tentunya. Kalau ternyata diganti ku barang ieu ternyata aya leuwihna, bagi kembalikan. Ulah kieu kagok da bongan lila telat we. Geus we ieu mah lan mengpeng ngabubunga abdi teu kenging Bu, eta jadi riba eta. Ibu jadi dolim. Nu tadina adil mengambil hak yang diambil, tapi kalau mengambilnya melebihi yang diambil oleh orang itu ibu kakak jadi balik jadi dolim. Kalau mengambilnya setimpal adil, tapi kalau diambil melebihi apa yang diambil orang itu namanya dolim. Tah gitu Bu. Jadi dina Islam mah adil teh naon Bu? Kan bi geus biar setengah jam teh gitu gogorowokan tengah ulang kene. Adil itu proporsional. Adil proporsional teh engke enggak ada kaitan dengan jumlah, enggak ada kaitan dengan pokoknya situasi dan kondisi yang dilakukan seseorang kepada seseorang yang lain, maka kondisi itulah yang harus dikembalikan kepada orang itu. Makanya tadi teh cek abdi ge bisa jadi di tengah 3 kali ku ieu mah kisosna bisa jadi 100 kali. Kenapa 100 kali? Sebab 3 kali nu ieu mah nepikeun ka pengkor. Ieu mah 100 kali ge anger we nagen padahal nanti kisosnya harus sampai ka pengkor teh. Harus sampai begitu. Kenapa? Bukan kejam, tapi bagaimana Islam menjaga privasi dan hak seseorang. Jadi betul-betul haram diganggu, tidak boleh. Sampai setetes darah yang keluar dari seseorang karena kedoliman kita, kata Nabi akan dihisab nanti pada hari kiamat. Maka hati-hati. Kenapa? Ya itulah yang disebut dengan keadilan. Makanya dengan cara seperti itu nanti orang tidak akan sembarangan melakukan hal-hal yang dapat merugikan orang. Kenapa? Karena dia harus mengganti perkara-perkara yang sudah dia ambil dari orang itu. Bahkan kalau sampai kabawa matinya banyak, dia can dibereskan di dunia, itu kan kayak balitungnya di akhirat. Sampai nanti ada orang yang bangkrut itu gara-garanya ini diantaranya. Amal soleh loba,
tapi amal dolimnya lebih banyak dari amal soleh. Habis itu. Sampai akhirnya keburukan orang yang dia dolim diberikan kepada orang itu, yang akhirnya kaya dengan kebaikan justru jadi kaya dengan keburukan. Tah gitu Bu, eta teh namina adil. Jadi adil teh proporsional. Kalau dilebihan atau dikurangan namanya dolim. Nah, ternyata ketika ibu kepada anak ibu teh sok rebut. Cek si aa teh moal mah karunya si dede bios keur dede. Tah puji keur kitu teh. Alus nu kitu ngaranna ihsan. Jadi apa ihsan itu? Tuh nya. Ari hasanah baik, ari thayyib ma'ruf khair. Jadi naon atuh bedana? Nah ini nih Pak hebatnya bahasa Arab itu. Siga bahasa Sunda gitu. Jadi lamun nerangkeun hiji kalimat hiji kondisi nu spesifik teh aya. Sehingga orang yang menyampaikan dan mendengar itu tidak keliru memahami. Kan orang Sunda mah nyebutnya rek nerangkeun labuh wae rupa-rupa bahasana. Ti kusruk, ngajengkang, ngaceleng, nyungseb, ti seureuleu, ngagebrus. Nya. Ieu teh pan kabehan lagi nerangkeun tentang labuh itu tentang jatuh. Tapi bagi orang Sunda ketika menggunakan salah satu kalimat itu ada kondisi spesifik yang tidak akan mungkin memahami yang lain. Pak, ibu ti kusruk. Kira-kira bujurna tonggongna nu bared. Hah? Tuh, nya cek abdi ge mau bisa diheureuyan. Karena tikusruk mah ke orang Sunda apa jatuh nanti ke depan, mau mungkin bujur jeung tonggong nu beunang. Nya spesifik. Lamun ti jengkang ka tukang, lamun ngaceleng ka luhur, nyungsep ka handap. Lamun ti seureuleu kamana we? Dati seureuleu mah teu ngomongkeun ka hareup jeung ka tukang. Tapi sedang menjelaskan jatuh karena menginjak yang leueur. Menginjak yang naon leueur teh? Yang licin. Tah teh karana ti seureuleu. Matak begitu, Pak, Ibu ti seureuleu mau nanyakeun ka hareup ka tukang. Nincak naon? Gitu pertanyaan teh. Nincak naon atuh nepi ka ti seureuleu kitu. Lamun ti gebrus tuh jatuh tapi karena lobang jatuhnya. Tah eta bahasa Sunda. Bahasa Arab juga sama. Ihsan, ma'ruf, thayyib, hasanah, khair. Eta teh lain penghamburan kata tapi ada konotasi yang beda. Termasuk ihsan. Apa ihsan itu? Ihsan itu kebaikan yang dilakukan selebih dari ketentuan. Jadi sesuatu yang dilakukan selebih dari kewajiban kita, tah disebut nate ihsan. Matak sholat sunat, saum sunat, zakat sunat. Kayak ribeuh deui geus geus mau diterangkeun ka dewe. Haji sunat, itu teh disebut nate ihsan. Kenapa? Karena selebih dari yang wajib. Nah, yang tadi kenapa si AA yang memaafkan si anak disebut ihsan, Bu? Nah, disebut ihsan. Nya baiknya kunaon disebut baik atuh. Nah, padahal sebetulnya dia punya hak untuk merebut kembali kan? Jadi ketika si AA teh ngarebut kembali haknya, itu dalam Islam bukan kezoliman, adil teh ngaranna alus. Tapi ternyata si A lebih memilih dimaafkeun karunya si Dede. Tah eta mah puji, Bu. Kenapa? Karena lahir dari kesadaran sendiri. Itu yang saya maksud. Kan hampir sarua jeung nu tadinya banyak jeung ngelehan sama ngan beda penyebabnya. Ada ngelehan mah eleh dalam kondisi haknya tidak terbela. Tapi kalau ihsan mah dia sadar sendiri. Pios mah karunya si Dede sok Dede malah diasuh tah puji. Sehingga si anak tahu bahwa yang dia lakukan adalah sesuatu yang sangat terpuji.
Tah nu disebut ihsan teh eta matak naha kakolot kalimatna bet ihsan wabil walidaini kunaonnya Bu hah nya cek abdi ge ieu kalimat teh penting ketika kita memahami kalimat dengan benar kayak begitu manggih dalil ieu dalil itu teh lain nah kieu nah kitu. So, kenapa kepada orang tua ihsanan, lain hasanatan, lain ma'rufan? Ya karena kan berbuat baik kepada orang tua mah nepi ka maot ge wajib. Tuluy kan harus. Beda dengan orang tua kepada anak, Bu. Kewajiban kolot maka budak geus balik selesai sebetulnya kewajiban orang tua. Jadi lamun orang tua budak geus balik anger we dibiayaan, kawin dibiayaan. Geus kawin dibiayaan eta teh ihsan eta teh kolot teh kanu jadi budak teh. Karena sebetulnya dengan sampai balik ibu dan bapak mengurus anak, kewajiban ibu sudah selesai. Tapi anak gitu kan, sampai orang tua meninggal tetap kudu tuluy kahadean. Maka disebutnya ihsan. Tah eta ihsan mah. Makanya kalau ibu nginjem duit 1.000 terus saya dibayar 1.000 ngamina naon eta? Adil. Terus saya dibayar 500 perak. Dolim. Nah, gitu Pak yang merenahkan kecapna aja biar nanti ibu dan bapak teh ngeunah menemukan kalimat dolim, kalimat ihsan teh pantes. Pantes. Kaheula Pak, cicing dong maka. Itu sok iluan ka hareup heula. Leuwihan we 1.500 ihsan na jadi riba nya mata kelawakang iluan teh eta teh ihsan usah kitu teh ihsan. Makanya kan Nabi suka begitu kan nginjem kambing peot bikeun nu gendut eta teh namina ihsan. Kenapa? Sabab kewajiban ibu mangan 1.000 mayar teh leuwihan we 500 namanya ihsan. Boleh? Boleh. Pak, terus saya nambut rantang ibu teh ka bapak ka tetangga teh. Balikeun deui we siga pas nginjem kosong. Eta naon tah? Adi. Begitu dibalikeun nya kotor nya eueuh eusian. Wah, pokona mah rudet we. Eta naon, Bu? Doli. Di eusian we PT geus pinu sangu aya deungeuna aya pas balikeun. Eta naon namina? Tah. Pinter ya, Bu. Tah kitu, Bu. Nya ihsan teh kitu. Jadi ihsan teh sebatas berbuat baik tapi perbuatan baiknya itu melebihi dari ketentuan. Tah, terus saya ibu teh nginjem 1.000. Ibunya cek anu nginjemkeun teh awas. Baliknya kudu 1.500. Tah gitu. Jadi kade tidak setiap uang yang dipinjam berkembang itu jadi riba, belum tentu. Tergantung bagaimana terjadi perkembangan uang itu. Kalau karena kesadaran sendiri tanpa ada tuntutan dari awal, tanpa ada desakan, namina ihsan. Kumaha lamun kieu Bu nambut 1.000 kayak kopi dibalikeun 1.500 kenging teh. Wah tadi mah Bu nambut 1.000 cek nu nginjemkeun sok tapi balikeun 1.500 eta naon? Riba. Mun ka hiji mah tadi naon? Nginjem 1.000 pas malikeun 1.500 eta naon? Ayeuna mah Bu nambut 1.000 kayak kopi di langkungan 500. Naon eta Pak? Riba nu kitu. Tah riba teh nu kitu. Jadi kalau bapak dan ibu baca sejarah riba, itu riba itu lahir dari yang minjam. Pacana usah eta mah karidoan sorangan, lain karidoan eta mah mancing. Musuk ngarah dibere injem. Beda dengan kasus pertama kan? Kasus pertama nginjem 1.000 teu ngomongna naon. Kan pas malikeun 1.500. Ieu mah pas nginjem kayak kopi dileuwihan ngarah naon? Tah riba teh munculna teh tidinya mimitina teh dulu itu begitu.
Karena orang nu nginjem teh kan jelema butuh, itunya supaya diinjeman kumaha diiming-iming sok dileuwihan. Tah nu kitu teh riba. Kadienakeun dipikir-pikir kudu nginjemkeun teh ngeunah, nulungan bari menang duit. Jadi we nu nangtukeun leuwih teh tinu nginjem ayeuna mah. Dulu mah bukan yang minjem. Yang menentukan lebih teh sabab ngarah dibere injem. Ayeuna mah nu nginjemna geus langsung sok leuwihan sekian persen. Nah, tapi kalau ibu jeli sok tingali bank dina perjanjianna. Yang menuntut lebihnya bank atau yang minjem? Ibu pernah nginjem tara? Ibu pernah nginjem teu? Ah, berarti teu percaya. Ibu kalau lihat perjanjiannya itu yang minjem ke bank, itu yang menyatakan memberi lebih itu bukan bank. Si peminjam. Salah satu syaratnya saya siap membayar lebih sekian persen dari yang dipinjam. Pinter bang teh. Pinter liciknya, bedana saeutik pinter jeung licik. Sabab lamun bank yang menyatakan lebih, ke di mana teu mayar, urang bisa lapor ke polisi. Disebut lintah darat ke bankna. Tapi kalau yang menjanjikannya kita melebihkan sekian persen, teu kabayar, engke ka polisi urang teh nipu. Ya, bang teh leuwih pinter tibatan ibu atuh. Duka ibuna bodoh jadi gampang katipu. Kan ari bang leuwih pinter mah berarti ibu teh pinter gitu kan. Ngan bang leuwih. Tapi lamun ibuna bodoh mah berarti nya pan jelema butuh mah sok bodoh biasana ge Bu. Matak babari katipu jelema butuh mah. Matak sok tingali arisan-arisan bodong nu katipu saha nu karooh kana duit teh. Dalam make logika mah teu kaharti atuh. Manya unggah bulan wani mayar 10%. Bang wae ge nu duitna saeutik. Malah teu boga duitnya, kan bang mah teu boga duit sabarana Bu. Itu enggak berani membayar sampai 10% satu bulan. Mereka itu paling berani 12% setahun teh. Bang ari ieu arisan bodong 10% rek teu karooh kumaha ieu. Geus katipu kakarak we. Sadar padahal ibu teh geus nipukeun maneh. Jadi sebenarnya ku arisan bodong teh lain salah nu nipu teh. Salah nu katipu. Nah, daek dibobodoh ku nu bodoh gitu kan. Nah itu Bu. Jadi kade lamun ibu namut rantang pokona engke balik aya eusian kade tah. Eta naon tah? Riba itu Pak. Ya iya riba karena dari awal ibu teh kan eta mah ngolo. Lamun tadi mah namut rantang teu ngomong naon. Begitu dibalikeun aya eusian ihsan. Tah pemuda nu sok ngijek ieu mah sok nginjem motor lah, pona nyaho bensin we eusi. Kade tong disangka eta lain riba, eta teh riba. Nya riba eta teh. Karena meminjam dengan kemudian ada perjanjian lebih dari apa yang dia pinjam. Tuh gitu Pak. Jadi akan hampir sarwanya leuwih nama, tapi karena beda akadna jadi beda hukum. Tah ihsan mah nu tadi. Kitu. Tah terapkeun dina rumah tangga adil ihsan dolim teh nu tadi. Lamun ibu danglos kanggo caroge unggal dinten eta naon namina? Ihsan. Berarti sapopoe teh belewuknya ka bapak teh gitu. Ah, bodoh bapak. Dibere bulanan meusina balanja kosmetik sing horeng keur batur. Dan nyebutna ihsan atuh. Ari istri dangdos teh Pak kanggo caroge namina teh adil dan memang kudu kitu. Matak lamun ibu dihareupeun caroge nyabunya caludi. Eta teh namina naon? Tah. Leres Pak. Jadi kata-kata adil dolim itu jangan berkaitan dengan pemukulan semata, bukan. Sikap suami kepada istri, istri kepada suami itu pasti akan mengandung 3 unsur tadi. Adil, dolim, ihsan. Ieu lamun ibu dangdos sebenarnya keur salaki batur eta namina naon?
Pak cik mah lamun istri bapak ya dangdos teh oge keur salaki batur eta naon namina ihsan. Ihsan karena kan kewajiban ibu enggeus ka salaki. Kan ieu teh keur ngomongkeun nu adil teh bete ibu teh pan adil dangdos di hareupeun salaki teh. Ternyata ayeuna mah jeung salaki batur ge kabagean. Tah eta teh ihsan. Dolim mah lamun ka salaki cudas caludih begitu ka undangan gareulis tah eta dolim namanya. Dolim nah ka salaki bet tara kitu ari ka batur bet kitu teh eta dolim. Tapi lamun ka salaki biasa dangdos kieu mah begitu ka batur teh ngaranna ihsan. Kitu Pak. Nya matak teh kumaha gitu hirup rumah tangga teh da ngalaman ieu. Jadi tong disangka ibu lamun kucel teh lain dolim ka salaki. Dolim teh. Ya teh ibu teh kedah kumaha kedah menor, lain menor. Da salaki ge ari nempel ibu menor teuing mah tara biasa reuas kitu. Saha cenah. Karunya mah bisikeun hudang sare, Bu. Begitu hudang sare geus saluntur kabeh, lebih ka halisan pan reuas. Naon ieu? Judulna ge lain bab kudu menor. Hartina kan cek Nabi ge istri yang soleha itu yaitu ketika dipandang oleh suaminya, gitu kan? Suami itu apa? Tasurru, merasa gembira. Jadi lain bab menor, Bu, ya teh. Tapi bagaimana seorang istri bisa memberikan inspirasi bagi suaminya hanya dengan tatapan wajah dan muka. Di mana apalna tidak kebiasaan. Mata kusabab dibiasakeun di imah teh dilayani ku istri. Balik di kantor teh bapak geus kabayang pamajikan teh, nu bakal mamukakeun sapatu, nu bakal mang mencetankeun. Pret. Keun utara biasa mah nu kitu pret ieu teh. Matak ta dolim teh. Nya kan kudu kitu nya panya. Lamun salaki mun istri di bumi siga kitu rek naon bapak mengkol ka tempat sejen atuh. Da geus kabayang nu muka panot teh, aduh si mencrang teh. Nu bakal mang nyeunkeun mie rebus, nu mang mencetankeun mang anu. Geus kabayang teh, prat-prat wae. Nu tara biasa mah cicingnya kitu. Tong ngiluan bisi nyeri hate. Ya kan? Berbeda ketika istri biasa di imana camarot. Nu kabayang teh geus pasti we jual nagih, tagihan motor erek moal ayeuna. Hayang anu, geus kabayang beungeutna. Mengkol we deui teh. Ta eta yang membuat suami gembira teh eta lain hartina ibu kudu wah kitu buricak burino. Nepi ka salaki teh reuas, alah ieu ya da kocan. Ya budak nu tara biasa dangdos mah pas didangdoskeun teh jadi ngewa atuh. Cantang tuh, Bu. Ta eta, Bu. Nah, ayeuna suami nyapanya? Siap, ditinggu terah, Bu. Terah, kalau. Semua dapat bagian, ngarah adil. Terus saya bapak teh mere bulanan ka ibu teh ka istri naon tah namina eta? Mun namina naon? Adil. Adil lah memang kudu kitu. Terus saya bapak teh ngaresekuan pamajikan batur. Eta naon tah? Karena gura-gura ngajawabna ge. Bu, bapak teh biasa ka ibu teh ngaresekuan nu ngabulan, tara telat, tara kurang. Ari pek teh ngaresekuan pamajikan batur oge. Eta namina naon, Pak? Tah, ihsan kitu. Mun ihsan naon deui? Nah, ihsan apan kewajiban bapak mah ka pamajikan bapak. Tapi eta bapak nepikeun ka pamajikan batur ge kaurus tangaranna teh ihsan. Tapi lamun ka pamajikan tara ngocor tah ka batur ngocor wae dolim eta. Ari kitu maka ibu ngocor tara eureun ka dieu ge ngocor nganu jadi pertanyaan habat nu eta gitu. Ngabat nu eta gitu. Kan loba istri teh nabeut nu eta wae gitu. Aya naon ieu? Tanya kana hate. Tah, Bu. Kitu ngalarapkeun adil teh ihsan. Termasuk kepada anak. Kade ka budak ibu teh teu meunang dolim ulah peda anak ibu.
budak teu naik sakola eureunkeun we duit jajanna di ieu di naon dieureunkeun subsidina teu dibere eta namina naon Bu dolim teh da hubunganana duit jajan jeung naik sakola mah nya. Jadi tidak boleh kita memberikan hukuman kepada siapapun yang tidak proporsional. Tidak boleh. Teu nyambung. Jadi kudu nyambung, lamun teu nyambung ke jadi dolim. Begitu, Pak. Nah, ayeuna urang terapkeun kana jam'iyah. Kana jam'iyahnya. Lamun ayeuna jam'iyah dagang kalender 20.000 hargana teh. Disamikeun jeung ka batur 20.000 jual ka anggota 20.000 naon tah namina adil nu kitu teh jam'iyah teh cek jam'iyah teh mah ka anggota 15.000 we naon tah namina mah nya dolim ieu mah ti jam'iyah ieu mah Pak jam'iyah nu boga pikiran ieu mah da ka anggota lah spesial 15.000 ihsan karena kan kuduna mah 20.000 tapi ieu mah da ka anggota cenah ieu mah bari sakalian memberikan semangat 15.000 we ihsan. Ieu mah da ka anggota 25.000 we. Demi jam'iyah jihad teh naon namina? Dolim teh kade. Nya dolim. Tong disangka bapak ngajual dadat ka anggota eta teh ngaranna adil lain dolim nu kitu teh. Mohon Bu. Tapi lamun misalnya ibu meser kalender ka jam'iyah sabaraha 20.000 we anggota teh sesuai jeung harga pasar eta anggota adil atau dolim? Adil karena sesuai kan dengan umum. Cek ibu teh mah keur jam'iyah lah hitung-hitung bari ieu naon nyumbang 25.000 we ku ibu teh naon namina? Eta ihsan. Tapi lamun saat atuh abi teh pan anggota atuh senior mah nya 20.000, 10.000 dolim. Jadi nu ngaranna ihsan mah kudu kasadaran sorangan. Lain dipaksa atas nama imamah, atas nama imarah, atas nama jam'iyah teu meunang. Enggak boleh. Ieu teh di jam'iyah urang teh kadang-kadang poho bab nu kieu teh. Kumaha kamari bab sapi jual dadat. Lain teu meunang dagang sapi jamnya teh tapi kudu adil. Komo ihsan mah minimal adil, lain minimal maksimalnya adil mah nya da kewajiban. Jadi lamun harga sapi jeung anu umum teh sarwakeun. Ieu mah begitu katarima nah harga sakieu sapina meuni leutik ieu, ieu mah keur jam'iyah. Jihad. Justru yang seperti ini yang merusak jam'iyah. Nepi ka anggota teh ngarasa jam'iyah teh garoreng kieu cenah kualitasna. Iya kan? Lamun kieu mah tah Pak sapi 20 juta. Lah, ieu mah Pak di batu 25 juta. Keun bae mah ka anggota. Tah eta ihsan. Teu kudu di instruksi meuli ka teu kudu kege dalatang deui. Nah, da kahartina naonan meuli ka batur ka jam'iyah leuwih untung. Bahkan anggota mah kadang-kadang teu naonnya teu neko-neko sebanding we sesuai jeung nu batur eta teh geus cukup keur anggota. Kan kadang-kadang ya pelaku jam'iyahna harak sarakah memanfaatkan imamah imarah untuk menarik keuntungan dari jam'iyah teu meunang teh. Rasul mah Pak selama bukan untuk kemaslahatan umat jamaah nu mere teh tara dicokot. Kan urang mah kadang-kadang mulai nu mere ditarima we apanya. Ngajar teh mang pangbeungpeung cenah euy. Nabi mah tidak. Itu kan siga si Bairuha. Bairuha itu nama kebun Bu. Nama kebun milik siapa itu Bapak Terena Anas bin Malik teh saja. Eta bapana Tere. Lain melotot. Pan Anas bin Malik teh indungna teh nikah deui teh eta jelema beunghar teh boga kebon sabaraha hiji. Tapi di antara sekian kebon banyak itu ada yang paling subur dan paling hebat namanya Bairuha. Si untung ngaranna ge atuh. Sebab eta mah Bu, pepelakan nu lahir di kebon eta itu pasti nomor 1 buahnya. Begitu turun ayat, kamu tidak dikatakan beriman sampai kamu menginfakkan apa yang kamu cintai.
Eta langsung datang, ya Rasulullah, aku mendengar ayat ini begini betul. Iya, nih saya cenah tah wakafkeun si Bayruha. Nabi teu wah langsung catat bising ieu bising poho. Bising ke babalik pikir. Nabi tanya, "Ya, apan dulur mana teh loba nu butuh?" Gitu. Si anu, nih kene kaditukeun. Jadi ngarahkeun jam'iyah teh. Mengarahkan supaya setiap dana-dana yang ada itu bermanfaat bukan hanya untuk satu lingkungan tapi menyebar. Pan kuduna teh kitu. Mata akhirnya kan jadi mengeluh. Berniaga dengan jam'iyah teh tidak menguntungkan. Dah kitu prinsipna. Pokona keur jam'iyah mah kudu nu alus nya ngan kudu sadar sorangan teh. Ulah dipaksa. Lamun adil tak kewajiban paksa. Dan mah kewajiban, tapi lamun ngomongkeun ihsan harus kesadaran sendiri. Tak bab ihsan mah tangke mah kembali kepada diri masing-masing. Nah eta apa? Nah, makanya taya orang Yahudi pernah datang menemui Rasulullah lalu mengucapkan assalamualaikum. Kan biasa nama assalamualaikum pakai lam, artinya semoga keselamatan bagimu. Orang Yahudi mah pan liciknya bunyinya dipikeun lamna jadi assalamualaikum, semoga racun menimpa kepadamu. Dan Nabi ge tuh pintar jawab waalaikum. Geus. Ngan Aisyah nyebunya ngaranna ge pamajikan nyebunya salah kitu-kitu mah jol amat langsung dijawab waalaika cenah waalaikum wala anakumullah wa ghadiballahu alaikum. Maneh ge sing cilaka, sing dilaknat, sing menang murka Allah ditambahan. Balik itu mah nganyebutkeun sing cilaka. Nabi ge geus ngajawab, maneh ge. Geus sakitu seimbang. Aisyah mah maneh ge plus laknat jeung murka Allah. Kata Nabi, mahlan ya Aisyah, tenang cenah Aisyah, tenang. Alaiki birrifqi wa iyyaka wal unfa. Kamu harus tenang, kamu tidak boleh naonnya istilahnya berlebihan, tong kejam cenah gitu. Nah, Aisyah dikitukeun teh Bu, rada protes, ya Rasulullah, Anda tidak mendengar sendiri yang diucapkan orang Yahudi, pan eta cenah ngahina anjeun. Jadi seolah Aisyah teh buat nyalahkeun saya, pan saya mengabila dirinya. Cenah teh ari Aisyah, apa kamu tidak mendengar aku sudah membalas? Waalaikum nya geus sakitu tong dileuwihan. Tuh nepi ka kitu Nabi ngalarapkeunana. Bagaimana membuat sebuah keadilan betul-betul bukan hanya kepada orang Islam, bukan hanya kepada keluarga, kepada musuh sekalipun Nabi tetap berbuat adil. Kenapa? Karena keadilanlah inti dari agama Islam itu sendiri. Sehingga orang-orang muslim betul-betul berislam, mau menyerahkan dirinya kepada Islam. Kenapa? Karena Islam begitu adil dalam membuat setiap keputusan. Aduh, itu udah capek tapi aya kenehnya kagok setik deui bunyi ya. Setik deui. Nah, ini yang unik gini, Pak. Manusia itu biasanya nyabunya lamun dibere kebaikan eta dibalasnya biasanya dileuwihan dikurangan atau dipaskeun biasana. Balikan deui. Ibu lamun aya nu berbuat baik ka ibu gitunya, biasana tah malasna teh dileuwihan, dikurangan atawa pas biasana. Biasana mah pas biasana. Biasana gitu. Lamun ibu mah nya mangga dileuwih saya gitu kan yang biasa dileuwihan, biasana pas. Contohna nu gampang mah kieu we atuh, ibu hajat, ibunya nikahkeun putri. Tatangga terus ngamplop, katempo ku ibu teh eusina 100.000. Cik, teh lamun eta tatangga hajat, ibu rek ngamplop sabaraha? 150 atau 250? Atau 50.000? Atau pas 100? Biasana mah pas ya banyak. Jadi jelema mah biasana lamun aya nu berbuat baik teh dibalasna teh pas. Bahasana teh da kamari ge sakieu merena nya sakieu we atuh kitu bahasana teh. Tapi lamun orang berbuat jahat kepada kita biasanya dibalasnya dileuwihan dikurangan. Tah eta jelema mah
Eta we ibu adi jeung lanceuk, take adina ku lanceukna, laporan mama di teke deui. Eta pas tekena deui leuwih laun leuwih tarik. Nya di teke nya direngkas itu baru ditambahan. Tah eta teh Bu, lamun dileuwihan teh dolim. Makanya kenapa nanti dalam akhir ayat ini Allah memuji orang yang berbuat ihsan. Sabab biasana rek berbuat adil teh komo lamun membalas kejahatan mah sok rada hese. Sok ibu pasea jeung tatangga atau jeung anggota we nya sesama anggota. Ribut biasana salakina ka babawan teu? Hah? Ibu teh baeud je, ibu teh no acu tiung hejo jeung hideung teh baeud take salaki ibu di baeudan moal tah. Hah? Nya da moal encan paseana ge. Da biasana mah nyapanya sok ngarembet teh. Masalah jeung pamajikanana, salakina di baeudan, budakna di teke. Eta hayam ngaliwat baledog deui. Cek hayam teh naon salah aing? Hayam si itu sia. Aya sendal sumputkeun sendalna. Pokoknya apa saja yang berkaitan dengan orang itu kita melakukan tindakan-tindakan di luar. Eta teh dolim nu kitu teh. Jadi dina Islam kalaupun mau membalas setimpal lamun aya urusan jeung pamajikanna nya pamajikanna we tong dibawa salakina mah. Mun jadi ngarembet kabeh eta teh can muridna Ustad Eka mata geuleuh ka Ustad Eka teh. Nah jadi ka urang teh kumaha ibu? Nya cenah ngan eta murid Ustad. Nah jadi murid jadi kababawa dipikang ewa kan teu bisa. Bapak teh ngewa ka ieu jadi sagarupa teh nyalakeun ieu we RT hiji we disalahkeun teh. Teu meunang kitu Pak. Jadi harus adil. Makanya zaman Rasulullah dulu Pak. Ini terakhir sebagai penutup. Kalau Bapak baca kisah ini bakal ngagebeg gitu. Nu disebut adil teh kumaha? Yaitu ketika kejadian hadisul ifki. Hadisul ifki teh naon? Tersebarnya berita bohong, hoax tentang perselingkuhan Aisyah dengan Sofwan. Wah itu kan rongkah Bu rame itu. Itu luar biasa kejadian yang sulit dilupakan oleh semua sahabat. Karena dengan kejadian itu rumah tangga Nabi bisa hancur itu. Sebab sampai ke ujung-ujung Nabi teh teu bisa nanaon. Nah teu bisa nanaon ya Nabi teh apa perkara goib. Ai kitu mah berita nanti saurang, dua orang percaya moal Nabi. Hah? Mau apa sih Bapak? Bu, Pak, Bu. Bapak selingkuh ti saurang, ibu percaya moal? Ya, pan ibu teh geus bertahun-tahun jeung bapak teh apa? Tapi lamun sacabang kabeh ngomongkeun bapak selingkuh kumaha tah ibu? Minimal kan nya kitu. Tah Nabi ge kitu kasih hadisul ifki teh. Asalna mah Nabi teh harare, piraku cenah gitu. Tapi orang munafik pintar disebar informan teh. Kayak nu di RCTI, anu di SCTP. Dulu di Metro TV ditayangkeun kabeh ngaromongkeun berita nu sarua Aisyah selingkuh. Kan lila-lila mah jadi nya kitu. Ngata tapi ngahulang Nabi teh di masjid teh. Bingung. Ieu sahabat dua kubu, anu pro, anu kontra. Cek hiji Rasulullah piraku cenah Aisyah bisa kitu, moal mungkin. Nu hiji deui atuh Rasulullah da loba ieu awewe mah cenah. Kawin deui we cenah. Rasulullah. Termasuk Ali bin Abi Thalib yang mengusulkan itu. Mata ke kadienakeun Aisyah rada neuteuli ka Ali teh. Salah satunya ini. Apa neuteuli teh nya bahasa Indonesia nya? Bu tahu neuteuli? Hah? Kecewa yang terus gitunya. Kan kecewa teh bisa we, ayeuna kecewa mah beres. Ieu mah terus we. Tah eta teh namanya teh neuteuli teh dia. Sampai Ibnu Abbas menjelaskan neuteulina Aisyah nepi ka kieu. Pan Ibnu Abbas teh nerangkeun Nabi cenah rek salat sakit, akhirnya beliau menyuruh Abu Bakar. Ketika Abu Bakar sedang salat, Nabi ada perasaan ringan. Hayang dijajabkeun masuk jamaah. Tah cenah Nabi teh diaping ku dua orang, si A jeung seseorang cenah gitu. Teu disebutkeun ngaranna. Cik Ibnu Abbas, apal teh eta teu disebutkeun ngaranna? Henteu, Ali eta teh. Dina pikeun kan nyebutkeun ngaran Ali ge rada berat. Nya kabayang atuh ku ibu keur gering Aisyah teh sedang sakit. Munculna hadisul ifki teh da capek di perjalanan. Keur sakit, Nabi juga beda,
dalam sikapnya biasa nama Nabi teh ka Aisyah teh nyabunya ya pisan lah naonnya sanes masalah bogoh na Bu. Sangat romantis lah gitu nya romantis komo ieu keur gering. Ieu mah da geringan. Mah teu naon henteu nya. Geus leos we. Ngahuleng Aisyah gitu. Nah, ternyata sampai Aisyah teh minta tolong kepada Abu Bakar, ya ayahku bagaimana ini? Ka indungna kalakah kieu indungna teh Aisyah buru-buru tobat ka Allah. Berarti kan ngomong gitu seolah-olah itu tuduhan. Akhirnya Aisyah mengatakan dengan sangat diplomatis, berarti Aisyah teh cerdas, Bu. Aisyah mengatakan, lamun kitu mah saya rek siga Nabi Yakub, as-sabrun jamil, cicing. Seperti Nabi Yakub ketika oleh anak-anaknya dikatakan Yusuf mati karena dimakan serigala, tapi terpercaya Yakub teh. Terpercaya, yuk ngomong wae geus kacan cicing. Termasuk Aisyah. Mata buru atuh cenah ngaku, rek cicing we saya. Siga Nabi Yakub sampai menunggu keputusan Allah. Ternyata qadarullah turun ayat surat An-Nur yang membebaskan Aisyah dari segala tuduhan. Aduh eta kabeh bungah Bu. Sampai ibunya Aisyah mengatakan, "Aisyah, ayo cepat berdiri. Datangi Rasulullah. Berterima kasih kepada beliau karena Allah telah membebaskan kamu dari segala tuduhan." Eta Aisyah Bu, pintar Bu. Henteu kieu. Nya atuh henteu moal saya tidak akan berterima kasih pada Rasulullah. Karena yang menyelamatkan saya Allah bukan Rasul. Eta Aisyah. Karena Allah yang telah mensucikan saya dari segala tuduhan, bukan Rasul. Rasul teh teu amak, seuri we heuh, bener. Karena Rasul juga tidak tahu perkara gaib, jadi enggak bisa menyelamatkan perkara yang Nabi tidak tahu. Allah lah yang telah menyelamatkan. Mata Aisyah begitu, cok berterima kasih, moal. Saya akan berterima kasih kepada Allah yang telah membebaskan saya dari segala tuduhan. Eta. Nah, dari sekian orang begitu diteliti, anu nyebarkeun berita bohong teh aya saurang ngaranna si Mistoh. Sing aya Mistoh di dieu. Sah Mistoh teh? Mistoh teh masih ada hubungan keluarga dengan Abu Bakar. Orangnya miskin, tapi hidupnya dijamin oleh keluarga Abu Bakar. Muncul paribasa nama beasna, bulanana, pokokna mah ditanggung hidup. Ari pek teh tanaman dalam pagar makan. Justru di antara orang yang menyebarkan berita bohong teh si Mistoh. Kira-kira lamun ieu kajadian ka bapa jeung ka ibu rek dikumahakeun si Mistoh, Pak? Jelema anu geus disubsidi ku ibu ku bapa dijejehkeun nepikeun ka jelema teh tenang gitu. Ari pek teh jelema anu ikut menghancurkan rumah tangga anak ibu jeung bapa, cik rek dikumahakeun si Mistoh teh. Sia teh gitu we. Nah, waktu itu Abu Bakar sampai bersumpah, demi Allah, mulai hari ini aku hentikan subsidi kepada si Mistoh. Kira-kira eta nu dilakukeun ku Abu Bakar Bu, pantas henteu Bu? Wah, cek ibu teh nya pantas banget. Lamun dina sinetron mah, yes, alhamdulillah. Penjahatna katangkep teh Bu. Kan gitu nya Bu nya, malah cek ibu teh padahal mah leuwih ti kitu si eta mah gitu kan. Tapi apa di mata Allah? Justru nu dilakukeun ka Abu Bakar teh ditegor ku Allah. Sampai Allah mengatakan, kamu mending kene dihampura ku Allah atau tetap melakukan dosa dengan tidak mencabut sumpahmu. Karena yang dilakukan Abu Bakar itu kezoliman. Oke, ibu setuju tuh nu dilakukan ku Abu Bakar kezoliman, menghentikan subsidi kepada orang yang sudah merusak rumah tangga anaknya. Cik, eta ibu kalabat dolim teh nu kitu. Hah? Oh dolim Bu? Palebah naon dolimna? Nah bet dolim. Pan eta orang itu sudah merusak rumah tangga anak ibu. Nah manusia. Iya kan Abu Bakar juga manusia Bu. Manusia. Cik, palebah naon dolimna. Yang dirugikan Abu Bakar dirugikan tidak? Secara finansial dirugikan, secara material dirugikan. Bahkan yang paling menyakitkan kan itu rumah tangga Rasulullah ya teh.
Tapi begitu mengatakan demi Allah, mulai hari ini aku jual subsidi, cek Allah dolim gitu. Setuju? Ya, cek begitu. Dia orang teh loba kitu, orang Islam teh maca Quran teh kumaha Allah we. Itu kudu teh dipahami sing bener. Ngarah ibu jeung bapak teh merasakan wahna aturan Allah. Jadi begitu, oh pantes tak kudu kitu maca Quran teh lain. Kumaha Allah we. Ya kan ini sepintas mah. Punten nya punya lamun make bahasa Bogor mah asa diteung-teuingan atau Abu Bakar teh ku Allah. Abu Bakar yang dirugikan, anaknya yang dirusak kehormatannya, rumah tangga Nabi juga rusak, finansial terkaitung deui. Sekarang begitu ngasa ukur bersumpah moal ngasih subsidi, cek Allah dolim teh. Setuju? Rek dia buat setuju sieun ngalawan Allah nya beunnya. Disebut setuju kayak itu asa bingung itu asa kumaha. Ya kan ini harus tuntas ini. Sehingga setiap keputusan Allah teh urang teh jadi oh nya bener Allah teh adil. Tak kuduna teh kitu lah. Nepi ka Allah hok ibu jeung bapak teh tapi heuh nya naon. Hah? Rezeki dari terus kalau rezeki dari Allah atuh naha bet ngarusak rumah tangga anak batur atuh. Tah, ya banyak. Tah di dia ya matak. Kenapa membaca Quran tidak cukup hanya letterlek apa yang kita baca. Lihat kita latar belakangnya, sababun nuzulnya, termasuk suasana hati kondisi ketika ayat itu turun. Nah, ternyata Allah mengatakan dolim teh, Allah teh adil dolim ka Abu Bakar teh. Kenapa? Karena orang yang menuduh jinah itu sudah ada hukumannya. Namanya al-qadfu. Al-qadfu teh hukuman bagi orang yang menuduh jinah tanpa bisa mendatangkan saksi. Itu dihukum 40 cambukan. Tah si misto teh termasuknya kategorinya al-qadfu, hukuman teh naon? Tah. Jadi lamun subsidi dieureunkeun aya hubunganna teh jeung dosa al-qadfunya? Tidak ada. Tah, ieu teh disebut dolim cek Allah. Dan ketika Allah mengatakan begitu, apa yang Abu Bakar pilih? Kalau begitu aku batalkan sumpah. Sanggup Bapak siga Abu Bakar? Urang jojo meuli teung-teuingeun Allah teh pan urang nu dirugikeun. Teu ngarti Islam teh kumaha gitu. Ini mata kun aya jelema ngahina Abu Bakar, belegug eta teh. Iya beleg. Sehebat itu Abu Bakar dalam menyikapi aturan ketika bertentangan dengan hukum Allah, salajan bertentangan jeung kahayang, Abu Bakar lebih memilih apa yang Allah putuskan. Tah gitu Pak adil teh. Jadi adil. Taya ngaji nyapunya mun panjang teuing teu adil kitu. Geus lah sakit tong panjang teuing ripuh ya. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Aku lu qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.